Nah iya meureun Ragen kumaha Kang Semar buah-buah penyakit budak ngora akibatna sia ngecemel HP kades ya beusi sia sok Facebookan BBM-an salah ngagunakeunana salah-salah sia kapangaruhan anu teu bener sabab loba contoh barudak ayeuna gara-gara Facebook gara-gara HP pindah keyakinan si kades ya ulah nyalah gunakeun keyakinan jaga akidah urang teh buah-buah sia deuk asup ISIS meureun ih kunon ngaprak kadinya dinya kolot ieu mantep we dawala kajeun kena ngawak-wak heula kajeun deui sadar sia cepot eling aji rasa aji diri talaah heula ku urang kabeneranana sameme sia milu kanu teu pararuku tong papiluun tong tuturun munding deuleu tong nurutan urang bara sakapeung tuturun munding sing kade sing hati-hati segala rupa persoalan di alam dunia urang teh kudu bisa menyikapi dengan hati anu bersih anu suci buah-buah meureun kitu sia teh nya henteu Pak ai kitu sia kunaon cemburut bae baeut bae ka aing cing coba ngomong coba sia teh ulah cemberut wae di ka aing teh naon sia dulu Pak nya jang kumaha dawana teruskan waduh kamu harus bertanya pada malam ini juga perkara naon bae pentingnya kudu anggeus kudu beres tong sieun aku mendukungmu sebagai saudara aku harus mendukungmu bener sih ngadukung ka aing yakin jadi kuari diteruskan ya teruskan bagus dawala kau adalah adikku yang monyong siapa kena ujungnya ini sok diparatkeun wae jang tong heureus coba ngomong jang kieu Pak kumaha sok jang sok kumaha jang samemehna abdi wakca perkara ieu pasoalan anu perlu dibicarakeun ka Bapak abdi rek dumaros teh ka Bapak rek ngabuka sejarah Bapak ngabuka sejarah Bapak teh kumaha ya jeung naon maksudna sia teh nya ari Bapak teh anu sabenerna Bapak teh ngaran saha siang ngimpi apa ngalidur dulu nanyakeun ieu ngaran Bapak dulu iman nanyakeun ke Bapak tong buru malotot heula ari ngaran Bapak saha ngaran dewek mah Semar yakin ngaran Bapak Semar yakin ya sesuai jeung KTP Bapak ari indung abdi mah sia ieu edan apa naon ieu kapan sia hirup jeung aing teh mang tahun-tahun piraku sia teu apal ka ngaran indung ilaing nya ieu mah keur nanyakeun Bapak nanyakeun ari itu mah saha ngaran indung ilaing mah Dewi Satya Ragen indung saha indung ilaing ke diu heula Pak tong bari nangtung ieu teu pantes ngomong jeung anak ieu Ragen ieu budak edan apa naon ieu coba we taroskeun heula Kang Semar ke asa kuararaneh cepot abdi naon maksudna sia